Komisi Penyiaran Daerah KPID Jawa Barat bakal nambahan program konten lokal di siaran televisi jeung radio tina 10% jadi 20%. Etara rancang teh bakal dipadungdeungkeun dina sawal rakornas KPI Sakuliah Indonesia anu bakal ditepikeun ka DPD RI jeung Presiden. Komisi Penyiaran Daerah atau KPID Jawa Barat boga rancang bakal nambahan siaran konten lokal pikeun stasiun siaran jaringan TV sangkan proporsina leuwih rea tina 10% jadi 20%. Eta rancang teh bakal dipadungdeungkeun dina sawala Rakornas KPI Sakuliah Indonesia anu bakal ditepikeun ka DPR RI jeung Presiden. KPID Jabar geus ngalakonan pengawasan program eusi siaran jeung nampa 70 aduan, 34 diantarana dibere panggeuing ngawengku 3 program di TV lokal, saleuwihna dina sistem siaran jaringan, lantaran nembongkeun hal-hal anu semu hedonisme jeung anu teu pantes dilalajoanan kawas konflik, kampanye jeung sajabana. Undang-Undang 32 tahun 2002 dan P3 SPS itu memang menyatakan bahwa lembaga penyiaran itu harus memuat konten lokal sebanyak 10%. Maka hari ini kami juga memohon dukungan kepada paguyuban Pasundan untuk mendukung kami sehingga rencana revisi Undang-Undang 32 tahun 2002 yang masuk prolegnas tahun ini juga bisa mendengar aspirasi dari kami di daerah untuk menayangkan konten lokal yang kemudian itu menjadi spirit Undang-Undang 32 yang kemudian diidentifikasi sebagai diversity of content. Sapra Kapengurusan KPID Jabar periode 2020-2023 di Istrenan bulan Desember 2020 nu anyar kaliwat pihakna geus ngadongdon ka 12 kabupaten jeung kota tur 14 media pikeun mendar sosialisasi ngeunaan literasi media salaku peran jeung fungsi KPID pikeun nampung aspirasi publik ngeunaan penyiaran tur tangga jamin informasi anu merna. Yuana Kurniawan, Bandung TV.